warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng sim kuring pun Najmi Azalia dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta selengkapna. Pengedar narkoba jenis psikotropika anu ngajual kanu keur demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law di Kabupaten Cianjur, dicerek Sat Narkoba Porles Cianjur. Di anu palaku tiluan teh, polisi ngamankan obat psikotropika genep ratus pel turta ganja. Tilu urang palaku anu ngedarkan obat-obatan psikotropika jenis Riklona kanu keur ngalakonan demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law sawatara waktu katompernakeun di DPRD Cianjur, dicerek. Para palaku diamankan satu tas polisi ngamekarkan kasus kasalah saurang nu demo anu dicerek turta katohian positif narkoba. Eta palaku anu teluan teh taya lianti buruh di salah sahiji pabrik anu aup dina aksi unjuk rasa. Kapolres Cianjur nendeskeun. Para palaku ngahaja ngajual eta obat psikotropika teh kanu keur daremo. Balukar anu mucunghul satu tas konsumsi eta obat nu daremo jadi gede wawanen tepi ka ngaliwatan wates wangen. Samalah tepi ka naratang petugas polisi anu keur ngajaga keamanan aksi unjuk rasa di gedung DPR Cianjur, tur pamustunganana jadi ririceuan. Sajeroning kitu, dumasar kana keterangan palaku, dirina ukur katalatahan ku hiji jalma pikeun ngedarkeun eta obat-obat keras teh kanu keur daremo. Lian ti obat psikotropika, polisi ngamankeun barang bukti ganja. Pikeun tanggung jawab kana laku lampahna, kiwari pala-palaku ditibanan ancaman hukuman 5 tahun bui. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna, sim kuring pun Najmi Azalia, amit undur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.